ku sorangan teh bener ditempokeun ya. Di mana ya kudu ngising. Kamaca agog begitu nya. Ngacaduk teh aya keneh wae. Caduk teh aya keneh wae. Bener bego, namlegos bangkuan. Namlegos bangkuan. Namlegos bangkuan. Pah kamari nu beureumnya. Mulak ka tilu. Beureum teh. Cetep baru dak teh 5000an lah. Moal cetep hayu, entong ah 5000an teh awan teh jang naon 5000an mah lah cenah. Ya. Yuk cetep lah. Beda nu beureum jeung nu hideung. Hideung. Nu beureum mah. Tah. Pat kali ngajetruk angkat. Oh, pasti beunang. Lauk olok berem jeung hideung marana. Bet lah nyangut. Sebenarnya make jampe deh kah. Orang mah sok aya jampe na nih. Jampe na mah ku coklat. Akibat tekok lenang. Aya jampe na mah. Akibat tekok lenang. Nini betekok lenang. Kilimkeun cacing koneng cul sia cul aing hanyir hanyir. Tuh ditiupkeun. Beulang. Lapur teh mana? Jadi deui urang nyusu. Teh budak urang nyusu can. Encan, aku pengen nyusu lagi. Kalau nyusu budak, mah pernah ngalaman. Kuno pahit-pahit yang gos. Yuna naon gos, lompat ke orang. Ku cengek tuh kira. Kalau susu dibayar, dibalut cengek. Apa isu kenapa? Datang di kaima. Kalau sini budak teh pernah nyusu nate. Ngan bapak nang ngahayo. Tanya tuh ku naon, asa basreng tidak bisa ada. Hari tabi ogeningannya. Kesorangan diajakan ku Wabasar ke Jakarta. Wabasar ieu? Heeh. Ditante ka Jakarta. Heeh. Ditante ini teh Wabasar ka Jakarta. Mutus selama ke Cengkareng lah. Ke Cengkareng. Kelas teh pan surante sakola teh kelas opatnya kelas 5 lah. Teu benar sakola teh kelas 5. Ini ceritana teh. Da da teu nyaho lah tempat mah da sing hariung we pokona kapal. Meureun aing mah Cengkareng. Cengkareng. Teh jam 11. Jam 11 puting dawa basar mah ka inuk. Heeh. Kao inuk ka basar mah. Surang mah dianterkeun ka dinya. Pas isuk-isuk surang teh. Ulang-ulang nya. Tapan jam salapanan lah teu kuat teh ngising. Tarinya sakitu teh ceteh ka pidunungan geuntah dari ka bawah ka Palembang. Ceteh mau ini mau buang berak. Masuk aja. Cek mah teh nya. Masuk aja ke situ. Masuk pe uing teh nya. Pas asup buak liuk, marung jelema ka karak, ka karak ka Jakarta pisan, ka karak ka Jakarta. Aya eta ge pangisingan, nang ngulu. Ngagung. Ngagung. Ku sorangan teh bener ditempokeun ya. Di mana ye kudu ngising? Ka maca, agog begitu nya. Ngacaduk teh aya keneh wae. Caduk teh aya keneh wae. Bener bego, namlegos bangkuan. Asurangan teh. Aduh cete ieu kunaon teh init di sorangan teh langsung. Kata lawang panto, ai cek dunungan teh cenah ge. Udah belum buang beraknya? Belum. Cepetan. Init di sorangan teh. Dipelong deui. Caduk teh aya keneh wae. Kunaon teh init? Ari dibukakeun kuning ieu liangna teh. Dirau. Lalu kata hari tak ke Jakarta. Dirau caduk. Langsung dirau dibebeskeun. Kieu geuning teh ari urang Jakarta mah. Nyaduk oge atuh banteng. Kitu-kitu nya mun cara urang mah meureunan eta we kitu nya nanti lah. Cari urang kumaha WC, ieu mah lain. Jublok mah. Heeh, dirau bego. Mun kos bangkuan dari kenamlang. Henteu anu ayeuna mah otomatis emang anu ayeuna mah bisa dipencet langsung di. Itu nya kloset duduknya anu paling di video. Kloset duduk. Ditutup. Pendek ah. Kalau nutup keneh meureun di kloset. Aing geus kitu teh nya. Tah, aing geus kitu teh sorangan teh kumaha ieu hayang balik. Teu betah. Tebetah coba arek dibawa ke Palembang kumacarana hayang balik surang teh melong we keluar kieu tah gamplong surang teh keluar apa di luhur make eta beling di kota mah nya make beling kadang-kadang make kawat melong aduh kumaha eta rila teh torojol we tukang meuli beli itu meuli pakaian bekas wah bawa baju SD teh dibawa di cete bang mau jual ini
berapa? 1.500. Jual 1.500. Jerah yang balik terkuat ini. Loncat naik ke luhur, kabur. Astagfirullahaladzim. Tapi weh tak nempuan. Mana ieu teh di mana? Aipek teh aya metro mini. Bogor Jakarta. Pasti mau mahi cita iya duit teh 1.500. Soalnya mau percaya hanapeun jok eta ngaringkuk. Pan kena ke hareupnya. Urang mah ka tukang ngaringkuk hanapeun pangdiukan. Pangdiukan jok mobil ngaringkuk kitu tah. Bisa kana gemolan. Lain. Ieu teh aya cok konektor teh. Tukung ngaringkuk lah cenah. Moal mayar mah. Oh atuh. Dari kamu gua meureun kota. Tegaduh kamu gua di kota mah. Lantaran ning kuna naon? Telaku. Tapi nu hayang seuri ieu. Nah. Caritana teh pan di dinya teh aya gardu. Teu deukeut pamilnya. Pan budak ngajakan Remi. Ajakan Remi. Kiwa cen 2000-an hayu. Surante munangan. Munangan yo. Mun Emi cen sakar kieu teh kan ka dieu nya. Akan sia buukna ka duruk. Cetek kitu udah melengkir nya. Kan sia buukna ka duruk cetek. Ai pek teh buuk sorangan anu buuk. Ka duruk yo, aduh. Dan eta mah gagar seserian. Lain buuk yeuh. Hooh. Jeung mah mun naik sorangan. Mun sorangan keur rame udud, kun mun keur kitu ka resepnya. Udud di dieu kieu. Tah. Poho. Mana udud deek. Pas tadi udud, nyengat di udud. Pas udud, gini iya udud deh itu. Nyerang-nyerang ya. Jeng deh jeng ngusup mah mending Remi. Lantaran Remi mah mau menantai karena udud. Kebun kubatur kadaangnya. Coba lah mau ngusup. Mencana ngusup sekiloan. Ayo menang 2 kilo. Rugi-rugi Kemi. Eh dijual 20. Mencana udud. Mencana upan. Nomok mending kena Remi puguh elek gocap oge. Puguh ngane nama alhamdulillah ada wanu Remi nak gitu. Lantaran teu baragan duit. Baragan duit mah. Pasti. Mang Oneng mah. Mau cakah ke? Bang. Heeh. Lajada ge teh sanggupeun ngayakeun mah. Allah. Inden meureun. Deugdan. Cakake teh naon? Manuk hejo. Manuk hejo. Oh, di Lajada weh. Lajada di mana-mana. Pesen nok cakake. Rangah. Itu kan lain cakake ngaranna meureun. Naon? Di ditu. Dah yang hayang namana nakil mun melak 12 kilo kumanya kabeh. Batur bari hiji ewang. Lain cakake namanya kalau di Jakarta mah. Indonesia mah. Cakake. Enggak tahu. Seperti lemer. Naon bahasa Indonesianya? Deui, jamur. Supa, kanyut nu moro. Tinggal. Deh, boga. Berang di imah penting ke tetangkalan tah lalai lain naon ngada berang di imah penting ke tetangkalan ting kompor naha kompor dek gimana kumaha urang nya rajet beli deui urang ai luhurna bodas hanapna koneng luhurna hanapna koneng heeh seuneu Has. Kan? Hasep. Awan ayat 8. Lain. Lain. Luhurna bodas hanapna koneng. Lalu? Lalu? Pocong nincak cadu. Sukuna 5 penona 4. Tah eta mah kalapa. Lain. Naon? Anjing kiing sama kong yang hayam. Aduh tetanu cingan pet. Aya didek. Panona dina suku, irungna dina suku, bujurna dina suku, sagagala dina suku. Urang ketincak mobil lain. Urang ketincak aja lain. Taluk kah? Taluk. Taluk. Anak ayam ketincak. Pan sagalana dina suku. Heeh, sagalana suku. Ketincak lama bener. Ibaratkeun kieu, panon dina kulu. Irung dina hulu, nanaon dina hulu, naon? Kutu. Heeh.